babaturan Nyai mah akang geus loba anu sarukses. Kudu kumaha atuh Nyai? Akang babaturan Nyai masih rini geus ganti motor. Kajen Nyai. Komo si Rani mah akang geus meuli mobil. Kajen lah Nyai. Terus babaturan Nyai si Rina teh akang si Jahe janda herang teh geus kawin deui akang jeung pengusaha. Kajen lah Nyai. Akang kumaha lamun Nyai nurutan si Rina? Kajen lah Nyai. Bener akang. Naon Nyai? Nyai nu kawin deui. Nyai, kaguan. Naon akang? Akang balalagan Nyai. Titah kawin deui ge. Tapi sebenarnya mah Nyai geus embung rumah tangga jeung akang. Geus hararenek. Hayang utah bendeuleu akang. Emang kunaon gitu geus embung jeung akang. Akang mah nya miskin. Goreng, lepet, peot deui. Geus lah akang. Nyai rek gawe ka Jakarta, akang ngulaneangan Nyai. Nyai rek kawin deui di ditu. Jeung nu beunghar jeung nu ganteng teh jiga akang. Nyai. Arek naon gegeroan ka Nyai? Nyai mah rek gawe ka kota. Nyai mah geus nekat akang. Bongan Nyai dibawa sengsara bae. Bener-bener nekat si Nyai. Si Eka geus keren. Eka mana nya? Si Eka mana, Kak? Aing geus bosen hirup di bawah sengsara bae ku si akang. Naon maksudnya si Eka? Aing rek neangan gawe ka kota. Si Eka gawe, Kak. Heeh. Eka! Sebenernya Eka kota. Heeh. Si rek naon ngalang-ngalang aing. Salah kisia Eka. Aing mah teu paduli ka si akang mah. Aing hayang sukses jiga babaturan aing. Tenyangka si Eka bisa dekat gitu. Teangkeun ku yang laon no karunya. Aona. Aona. Kamana nya Aona? Aona. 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 Apa hayang paranas diri Ano, siapa? kunaon? Apa paranas diri Kunaon? amat? Coba. Yo, ja Aona panas. Aona kunaon bisa nirisan. Aing candahar teh keur kamari. Kabina-bina teh si Eka. Lempang beka kota, ai salaki mah teu ada urusan. Hayu Aona atuh loba. Bisa tahan Aona. Dia kabar ke Empras. Kabina-bina si Eka. Salaki keur geuring teu daek ngurusan. Nyai akang muriang Nyai. Geus ulah nyebut-nyebut pemajikan Aona deui. Pemajikan Aona mah geus ka kota. Nyai. Waduh, Aona malah kapanasan. Aona. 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 Waduh, bom apa
Nyai. Hirup kene. Ampuranya Akang, Nyai arek ninggalkeun Akang. Makana si Eka hirup kudu sang sabar. Waris ya hirup susah jeung si Akang. Bongke masih beunghar si Akang.